lahir batin fokusnya A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa la hadrati abaihi wa mati wa hadrati wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa li kullin wa sabiqulin asma'in wa tabi'in wa bisanin ila yaumidin summa ila hadratik ya musandik malik padang kita. ومسيخنا ومسيخنا شيء لهم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Alhamdulillah, puja sinar puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos ngaparingan ribu-ribu nikmatna ka urang sadaya, di antarana nikmat iman Islam ihsan oge nikmat sehat jasmani sareng rohanina. Alhamdulillahirabbil alamin. Nu kaduana selawat sinareng salam mugi-mugi tetap tercurah limpahkeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluargina, para sahabatna, pengikut-pengikutna, oge nepikeun ka urang sadaya salaku umatna nu mudah-mudahan jaga di akhirat kenging syafaati mantena. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun ka sadayana, bapak-bapakna, ibu-ibuna, ngurang kalihna, mudah-mudahan tiasa istiqomah, amin. Tiasa dipasihan ikhlas ridona, dipasihan semangat, oke, dipasihan istiqomah, ya. Oke, nu terakhir dipasihan mudah-mudahan amal urang dina santen ieu dicatat kalebet janten amal sae. Amin ya robbal alamin. Sabab nu namina jalmi anu takwa teh nyaeta jalmi anu semangat sareng istiqomah ibadah. Ya, sekali deui jalmi anu takwa teh nyaeta jalmi anu semangat sareng istiqomah ibadah. Mudah-mudahan kalebet sadayana. Amin ya rabbal alamin. Semangat alhamdulillah, istiqomah oge istiqomah sehingga orang biasa menjalankan perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Akhirnya gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Ngalajengkeun anu minggu kamari syarat-syarat takbir, ya nuhun. Syarat-syarat takbir, lafaz takbir, lafaz Allahu Akbar. Ayeuna teras deui saentos maca takbir atau takbiratul ihram Allahu Akbar. Sambil niat di dalam hati. Lamun maghrib berarti niatna kumaha? Usolli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbil adaan ma'muman lillahi ta'ala. Biasanya Allahu Akbar padahal mah kedah nama usolli teh pas berbarengan sareng Allahu Akbar di dalam hati. Dilafatkeun bagus, itu sunnah. Alhamdulillah kenging kesunahan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayeuna ninca kana salajengna santos takbir Allahu Akbar urang naha ternyata faslun suratul Fatihah, syarat maca surat Al-Fatihah. Wajib dibaca nyata surat Al-Fatihah, termasuk rukun qauli. Nah, dina salat aya kabagi tilu, aya rukun qalbi, rukun qauli, aya rukun fi'li. Rukun qauli ayeuna Al-Fatihah.
Nu kamari niat berarti rukun qalbi. Sabab niat mah dina jero hate ari qalbi teh artina hate. Rukun qalbi nyaeta niat, rukun qauli ucapan. Ayeuna berarti Al-Fatihah jeung ke tasyahud aya 2. Rukun fi'li nya engke. Rukun fi'li mah perbuatan tingkah laku, ruku, sujud, i'tidal. Nah eta namanya rukun fi'li. Alhamdulillah. Ayeuna kana Al-Fatihah berarti termasuk rukun qauli atau ucapan. Aya sabaraha syaratna? Asyaratun ayat 10. Ayat sabaraha? 10. Ayat 10. Kamari takbir ayat sabaraha syaratna? Sabaraha? 13. 16 betul. Dapat hadiah, tapi minta sama orang tua ya. Orang tua masing-masing. Ayeuna syarat Fatihah ternyata ada 10. Lamun hoyong Fatihahna urang dikatakan sesuai sareng syarat rukuna, dikatakan sah salatna harus memenuhi 10 syarat ieu. Naon anu 10 syarat eta? Nu kahiji atartibu, tartib. Nu awal berarti bismillah, nu kadua berarti alhamdulillahirabbil alamin, terus arrahmanirrahim, terus maliki yaumid, terus iyyaka sampai waladdall. Ulah dibalik-baliknya waladdallin, kana nembek bismillah, nembek arrahmanirrahim, balik ke alhamdulillah teu kenging. Tartib. Yang awal diawalkan, yang akhir diakhirkan. Tartib teh ngantri, sok ngantri. Biasanya kenging bantuan sok ngantri nanya, Pak Ustaz. Namun salat marolek kita satu salatna. Nah, tartib nu awal diawalkan, nu akhir diakhirkan. Tartib. Runtut tartib. Terus naon deui nu kadua? Al-mualatu, mualah. Terus menerus. Henteu dipotong-potong, henteu disekat-sekat. Nah, terus menerus. Tas alhamdulillah, tas bismillah, teruskeun alhamdulillah, teruskeun ka alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin, terus menerus. Terus nu kahiji tertib, nu kadua terus menerus. Nah, terus menerus tanya tidak berhenti-henti, tidak berhenti. Henteu eureun-eureunnan itu macana nya. Nyari pas ayat atau pas habis napas eureun mah wajarnya. Wajar eta mah. Maksudna mualah di dieu teh terus menerus. Runtut jeung terus menerus macana. Teras wa mura'atu hurufiha. Nah iya, menjaga huruf-hurufnya. Menjaga huruf-hurufnya tinu naon? Berarti tinu makhraj hurufna. Ya, huruf ha kudu kumaha bedakeun jeung huruf ha. Leres Pak Ustaz. Huruf ha sareng huruf ha kudu beda. Nah, huruf nanti nu rada mirip teh. Huruf bo nya, huruf bo jeung huruf zo. Nah, kudu beda. Ieu kudu hafal non makhrajul hurufnya, terus kedah hafal kena tajwidna, kena tasdidna, kena aya nu salajengna. Anu katilu mah berarti mura'atu hurufiha, ngajaga huruf-hurufna. Huruf-hurufna dijaga, nu kuduna ayanya diayakeun, nu kuduna eueuhnya ulah ditambahkeun. Misalna maliki yaumiddin. Nah, baca panjang makna. Aya nu bacana pendek, maliki yaumiddin. Ini tidak boleh, berarti tidak bisa menjaga huruf, mengurangi huruf berarti karena tidak dibaca panjang termasuk. Nah, ataupun misalnya Pak Belit tadi macananya misalnya ghairil magdubi jadi gurawil magdubi. Nah, misalnya ieu mah nya gurawil magdubi alaihim misal. Nah, itu berarti tidak bisa menjaga huruf-hurufnya. Tidak betul atau tidak sesuai. Eta syarat anu katiga. Nah, anu katiga dapat ceklik ya teh. Terus anu kaopat wa mura'atu tasdidatiha. Nah, ieu
ngajaga tasdid. Nah, mun aya tasdidna naon bae berarti bismillah lafaz Allahnya bismillahirrahman ar-rahman eta ar-rahim juga sama alif lam qamariyah ya. Alhamdulillahi rabbil ba'na lafaz rabbil itu juga ada tasdidnya. Nah, nanti setelah pasal ini disebutkan ada berapa tasdid dalam surat Al-Fatihah. Kudu bisa ngabedakeun mana nu aya tasdidan, mana nu teu aya tasdidan. Salajengna santos mengajaga tasdidna apalnya tasdid Al-Fatihahnya. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahman ar-rahim maliki yaumiddin iya karena budua iya nah itu ayat tasdidan. Lamun teu aya tasdidan padu iya ka eta salah nah, harus ada tasdidnya iya karena budua iya nanti beda makna bisa menyalahi non tafsirnya nanti itu juga tidak sah. Teras deui santos bisa ngajaga tasdidna wala yaskuta sakatatatan tawilatan. Nah, iya nu saterasna adalah tidak berhenti dengan berhenti yang lama. Contoh antara surat jeung surat, antara ayat sareng ayat. Misalnya bismillahirrahmanirrahim, eureun heula. Alhamdulillahi rabbil alamin. Reun heula. Nyeuting teh. Ar-Rahmanir Rahim. Reun deui. Nah, ini tidak boleh. Harus mualah tadi. Harus terus menerus. Kalau eureun-eureunnan ini tidak boleh. Wala qasiratan bi qasdi biha qatul qiraah ataupun eureun-eureunana teh han sakedeung. Anu tadi mah eureun-eureunnan lila ini tidak boleh. Nu kadua ataupun eureun-eureunana sakedeung tapi aya tujuan mutus bacaan surat Al-Fatihah erek diputus bacaanna misalna iya kana eureun nya geus eueuh tujuanna naon tujuanna han hayang eureun bae di dinya. Ya ini tidak boleh ya. Walaupun hanya sebentar karena ada niat ya, ada tujuan ingin memutus bacaan atau ayat dalam surat Al-Fatihah ataupun teu aya tujuan teu aya niat nanaon tapi eureunna lila nya eureunna teh lila iya kana budu teu aya niat tapi eureunna lila ting heula ting nundutan ting naon nya kena nembek dilanjutkeun deui wa iya kana stain ini tidak boleh. Terus deui wa qiraatu kulli ayatiha wa minha dan membaca seluruh ayat-ayat surat Al-Fatihah wa minha al-basmalah. Nah iya membaca seluruh ayat surat Al-Fatihah tidak boleh hanya sebagian seluruh berarti dari awal sampai akhir termasuk adalah lafaz bismillah itu juga termasuk ke dalam ayat daripada surat Al-Fatihah. Nah, ieu mah mazhab urangnya ulama-ulama urang ngasupkeun lafaz bismillah atau basmalah ke dalam salah satu ayat daripada surat Al-Fatihah. Meureun aya anu sanes sering urang meureun mirengkeun nya di Mekah atau di mana salat teh teu make bismillah langsung alhamdulillahirabbil alamin. Nya eta mah pilihan ulamana, pilihan mazhabna. Mazhab itu cara berpikirna ulama. Memang enggak bade ngiring ulama nu mana, tapi urang mah Indonesia khususna ya, mayoritas kebanyakan memakai mazhab Imam Syafi'i. Terbukti ayeuna ge ieu anu ngarang kitab Sapinah ngiringan mazhab Imam Syafi'i anu ngasupkeun lafaz bismillah ke dalam salah satu daripada ayat Al-Fatihah. Al-Fatihah berarti lamun masuk surat Al-Fatihah ya wajib dibaca. Bismillahna teh diucapkeun, dilafadzkeun ya ambeh keluar tina mahraj hurufna bismillahirrahmanirrahim
Alhamdulillahirabbil alamin terus sampai waladhdallin. Dibaca kabeh ayatna termasuk membaca bismillah. Berarti orang mah lamun henteu maca bismillahirrahmanirrahim langsung alhamdulillah na bae henteu sah salatna nya. Da urang mah ngiringna madhab Imam Syafi'i. Wudu nanya Imam Syafi'i, salat nanya Imam Syafi'i, ibadah nanya Imam Syafi'i ngiringanana. Teras deui anu salajengna nu kasabraha ieu teh? Wa adamul lahni al mukhallil bil makna. Nah, iya. Tidak ada lahan. Lahan itu namanya al mukhallil bil makna. Lahan itu kesalahan al mukhallil bil makna yang bisa merubah sampai kepada maknanya. Jika tadi misalnya lapan iyaka ya, ayat tasdidan kudu nama iyaka dibacana hanya iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Itu ayat tasdidan. Ia bisa merubah maknanya, berbeda maknanya bisa ngarubah maknanya. Sehingga lamun bisa ngarubah makna otomatis bisa ngarubah ketentuan surat Al-Fatihah. Berarti surat Al-Fatihahnya tidak sah. Kalau surat Al-Fatihahnya tidak sah, salatnya tidak sah. Berarti wa adam mulahni al-mukhallil bil makna harus tepat. Harus tepat sesuai dengan makhraj huruf dan tajwidna. Matakna kapungkur mah belajar maca surat Al-Fatihah bae 3 bulan. Leres Pak Ustaz. Oh, itu naik. Belajar surat Al-Fatihah itu 3 bulan. Oh, di mohon di mana kapungkurnya. Mirang cerita nah dibabakan termasukkan ngiringna ka kempek nu pesantren Quran khususnya nya di Kudus di Krapia. Itu namina teh belajar surat Al-Fatihah yang benar-benar bisa sesuai sareng kaedahna, setentuan tajwidna, makhraj hurufna 3 bulan. Padahal geus apal, tapi ambe urang kepada kali cuma 0 deui. Ya. Ambe benar-benar sesuai sareng kaedah sampai 3 bulan. Teu sedang katanya. 3 bulan. Aya nu lebih sampai 4 bulannya aya. Ya, tapi rata-rata 3 bulan belajar Al-Fatihah na bae. Urang mah alhamdulillah mudah-mudahan diniatan belajar ya, maca surat Al-Fatihah sehingga lamun aya salah nage nya teu kahitung dosa. Ya, cuma pahalana kan menang hiji. Nah, tapi lamun bener sesuai ya pahalana 2, pahala maca oge pahala belajar. Takna rikeun maca surat Al-Fatihah di luar salat ya. Itu di diniatkeun belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Teras deui wa antakuna halatul qiyam fil fardi. Dibacana surat Al-Fatihah ieu di waktu keur ngadeg ngalaksanakeun salat fardu. Ulah keur ruku, ulah keur sujud, dibacana Al-Fatihah teh keur ngadeg keur nangtung terus takbir dina waktu salat fardu. Sebab aya salat sunnah mah bisa bae bari diuk nya, bari diuk dibacana nya teu naon da salat sunnah bari diuk ge. Tapi lamun salat fardu nya wajib berdiri. Berarti maca surat Al-Fatihahna harus sambil berdiri. Lima fil fardi dina salat fardu. Teras deui wa ayusmi'a binafsihi al-qiraah. Nah, iya. Diharapkan atau diharuskan terdengar oleh dirinya sendiri. Bacaan surat Al-Fatihah itu terdengar oleh telinganya sendiri. Ya, berarti harus diucapkan, harus dilafadzkan, tidak boleh hanya diucapkan di dalam hati. Ini udah dibahas kemarin ya. Harus dilafadzkan. Wa alla yatakhallalaha dzikrun aznabiyun. Yaitu terakhir tidak boleh disela-selai oleh zikiran yang lain. Misalnya Bismillahirrahmanirrahim. Orang maca non subhanallah atau maca takbir.
atawa macanan la ilaha illallah terus disambungkeun deui alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maca di Allahu akbar atau maca lafaz naon kalimat-kalimat thayyibah dilanjutkeun di ayat selanjutnya. Ini tidak boleh ya. Tidak boleh disela-selai oleh dikiran lain selain ayat daripada surat Al-Fatihah itu sendiri. Pahamnya? Insya Allah. Itu 10 syarat membaca surat Al-Fatihah. Apa ente? Nah, hitungnya hiji tartib, dua mualah, mualah itu terus menerus. Nukatilu wa mura'atu hurufiha, ngajaga huruf-huruf. Nukatilu ngajaga hurufna surat Al-Fatihah. Kaopat wa mura'atu tasdidiha, ngajaga tasdidna nu aya dina surat Al-Fatihah opat. Nukalima wala yasbuta sakinatan tawilatan, tidak boleh berhenti lama antara ayat dengan ayat yang lainnya atau lafaz dengan lafaz yang lainnya. Berarti nu kalimat tidak boleh berhenti lama. Anu kagenep non wala qasiratan biqasdi biha qatil qiraah. Nu kagenep tidak boleh berhenti walaupun sedikit karena ada niat. Tidak boleh berhenti walaupun hanya sebentar karena ada niat. Nuka genap. Nuka tujuh wa qiraatu kulli ayatiha, dibaca kabeh ayat-ayatna ti awal nepi ka akhir. Tidak boleh hanya sebagian saja, han 2 ayat, han 3 ayat. Ya, dibacana teh berarti kudu dibaca sadaya ti mulai lafaz bismillah nepi ka walab dolin. Sabaraha ayat Al-Fatihah? 7. Ya 7. Nah, tanuka 7-nya. Terus ayeuna nuka 8 wa ada mulahan al-mukhalil bil makna. Tidak boleh ada yang menyalahi maknanya. Nah, tidak ada yang boleh menyalahi maknanya. Nah, nuka 8 berarti harus sesuai makhraj huruf jeung tajwidna be maknana henteu robah. Nah. Kemudian lagi wa antakuna halat al-qiyam, dibacanya ketika berdiri. Nah, 9 ya, dibaca ketika berdiri. Wa ayasma'a bi nafsil al-qiraah, harus terdengar oleh telinga sendiri. 5 ayat 11 aku. Anu terakhir wa ala yatakhallalaha dikra azamiyun, tidak boleh dipisah dengan lafaz-lafaz yang lain, dengan dikiran-dikiran yang lain. Semuanya harus yang termasuk ke dalam surat Al-Fatihah. Alhamdulillah, berarti ayat 10-nya. Ayat 10. Mungkin ada yang ditanyakan sebelum orang ngalanjut ke fasal anu saterasna. Bebas henteu kedah macalah salat bae, henteu kedah ya. Mohon Kan makmumnya. Makmum kan kudu ngikutin imamnya. Kan makmum bacana telat misalnya Al-Fatihah teh lu sundah etana ya mau wajib Al-Fatihah kan. Mohon Pan makmun enggak paham makmum kan orang makmunnya. Mohon sok baca Al-Fatihah bae ya kan. Mohon Ngikutin imam teh. Imam pas pakai sunahna ya. Nya. Surat. Gitu. Boleh tidak gitunya? Misal orang sholat jemaah, mohon telat masbuknya, makmum masbuk telat, terus orang kan sempat maca Al-Fatihah nabai, tak Al-Fatihah lagi itu sempat. Al-Fatihah nabai kadang kan setengahnya. Rakaat kahiji pan Al-Fatihahnya, rakaat kedua Al-Fatihah di apa langsung ngikutin amun bae gitu, ngikutin imam. Ya, hari rakaat kedua pan tos terlambatnya. Mohonnya berarti sesuai sareng pan aya beta nu masakan Al-Fatihah nabai tapi teu ngiringan ieu na aya maca surat nu teh surat bacakan kadua teh gitu. Ya. Sekali deui bahwa rukun yang wajib yang harus dibaca atau rukun kauli itu han 2, hiji Al-Fatihah, 2 tasyahud akhir. Janten lamun Al-Fatihah mah ya harus dibaca.
kecuali nih dia masbuk tehnya terlambat gitu nya. Nuhun. Dan masbuknya atau terlambat teh henteu sabab karena sembrono teh naonnya menunda-nunda lalai nya. Nyantai ujug-ujug geus komat karek lalumpatnya. Hari tadi keur adan mesti nyarantai bae. Mohon hari tos komat nembek lalumpatnya pan ngantri wuduna teh nya. Kaburu telat Pak Ustadna imamna entos ruku urang nembek beres wudu otomatis kan langsung ruku urang teh lamun masih ngiringan ruku masih tiasa dihitung milu rakaat pertama nya. Tapi kumaha Al-Fatihah pan teu kabaca nya wios da eta mah sabab tidak ada kesengajaan kecuali lamun tadi nya kasusna adan masih biasa bae geus komat karek geruduk ngantri nah kadinya terlambat nah itu mah tidak bisa dikatakan non rusuh maksudnya rusuh teh keringanan tidak bisa nya berarti ya udah ikutnya rakaat kedua bae karena ditambahan deui sarokaat deui ulah di non tekenging dipaksakeun wah kecuali lamun emang teu disengaja terus sibuk atau di mana di perjalanan atau misalnya di rumah buka puasa heula misalnya bilih ya banyak aya nu puasa itu aya nu puasa padu ngabatalkeun bae ternyata terus terlambat di musholana nah itu kan ada udzur ya, ada udzur itu kalau ada udzur boleh tidak usah dibaca Al-Fatihahnya karena ya udzur namanya juga sudah ditanggung oleh imam langsung ikut sujud Allahu Akbar langsung lain sujud ruku Allahu Akbar langsung ruku sudah termasuk mengikuti imam dan sudah dihitung masuk rakaat pertama sudah tidak usah ditambahi lagi sudah bisa dikatakan mengikuti imam dan ikut rakaat yang pertama ya ikut rakaat yang pertama walaupun tidak dibaca surat Al-Fatihahna ya sabab udur tadina ya, tadi udurna anu dipandang ku syariat ya semisal tadi di perjalanan ataupun ada udur sakit mengantar orang sakit ataupun buka puasa kan wajib ya. Sehingga kamu sholana telat misalnya nah itu boleh tapi kalau aya nanaon ya mati dia ti jam 5 padahal geus di mushola ti jam 5 geus saulin udah-udagan nanaon segala nah, pas adan masih bae ngarobrol kedeh masih ngarobrol kan pas komat guruduk mah baik gurudugannya berarti iftitah mah sunah bulan iftitah sunah berarti langsung Al-Fatihah langsung tidak apa-apa Al-Fatihah iftitah Allah Akbar kabira walhamdulillah katsira sunahnya dibaca bagus dapat pahala dapat keutamaan Imam Al-Fatihah mah iftitah nah biasanya kurang Al-Fatihah gitu nah ya tidak apa-apa biasanya lamun milu imam ti awal ya imam Allahu Akbar orang ngiru Allahu Akbar ya mah normalnya normal salat jamaah normal imam keur maca surah Al-Fatihah orang maca iftitah Allahu Akbar kabira boleh nya bagus bagus engke tas amin imam maca surat orang maca Al-Fatihah oh sakitunya mohon alhamdulillah nya mudah-mudahan ya biasa kesunahan salat dibaca nya ambe non kenging keutamaan kenging pahala nah agengnya nah lamun kembali dinu tadinya lamun non namina teh masbuk ketentuannya tadi ya lamun masbuk ketentuannya tadi jadi kalau masih ikut ruku itu masih bisa dikatakan mengikuti rakaat pertama tidak usah ditambahi lagi kecuali tadi karena teledor nah, itu dihitungnya
ya silakan ruku langsung non namina teh tidak dihitung. Yang dihitung nanti rakaat kedua berarti entah salat assalamualaikum urang mah nangtung deui tambah deui saroka sebab aya rukun nu katinggalieun sebab urang teledor karena meninggalkan non keutamaan tadi tidak berbarengan atau tidak bersamaan dengan imam gitu takbirna gitunya. Harusnya kan sunnahna kan imam Allahu Akbar orang langsung Allahu Akbar. Nah, itu bagusnya. Biasanya orang imam Allahu Akbar, makmum non usolli, nebek usolli gitunya. Nah, ini sebenarnya yang bagus itu langsung. Berarti usolina teh ya geus pas beres. Non namina teh imamna non usolli urang iluan usolli. Ambe pas imamna Allahu Akbar urang langsung Allahu Akbar. Nyambung. Imam Allahu Akbar, makmum Allahu Akbar. Tapi biasana imam Allahu Akbar urang nembek usolli. Imam Allahu Akbar urang nembek usolli fardhu maghribi. Padahal mah imam geus Allahu Akbar tadi katanya. Ini kurang utama. Yang utama itu sambung-sambungan. Nah, sambung-sambungan. Imam Allahu Akbar urang Allahu Akbar disambung ke urang. Disambung ke urang langsung Allahu Akbar. Mudah urang makan Imam Allahu Akbar nembek pada usolli atau bahkan masih ngabereskeun sop keneh nya sapna teh ieu teh can beres teh imam bagus Allahu Akbarnya. Malah non gaji maju kosong keneh geser masih ngabenerkeun keneh barisan urang nya masih ngabenerkeun keneh sap. Nah nu sae nama nya tos beres sadaya nya matakna anu sae imam ngabereskeun heula barisan sapna kumaha ngucapna teh su. Nah eta dibaca ya. Lamun geus beres sadaya, geus rapi barisana, teu aya anu bolong atawa teu sempit teuing, nya biasa bae teu sempit teuing nya teu longgar teuing. Geus rapi, lurus, nembe imam menghadap ngulon, takbir Allahu Akbar, ambil langsung disambut ku makmum Allahu Akbar. Nah, bagus nah, ieu mah nya bagus nah, betertibna. Tapi nya alhamdulillah tiasa ngiring jamaah bae ge alhamdulillah urang mah tiasa ngiring jamaah bae ge alhamdulillah mudah-mudahan tiasa istiqomah ada sorangan mah pahalana hiji ari jamaah mas nepikeun ka 27 derajat. Alhamdulillah. Aya sebut makmum masbuk teh carana teh aya niat deui nya. Ya oke, Ustaz. Ulah paru misa bae aya niat munfarid, ulah ngamakmum ka imam ratus ketinggalan. Kita kumaha? Colek misalkan colek gitu tinggalin. Colek ya. Bisa di imam. Ya, ada niat munfarid itu kalau misalnya imamnya kita ketahui betul batal ataupun udur ataupun apalah gitu. Sehingga keyakinan kita ini ya jamaah teu sah da imamna batal. Itu kita niatkan munfarid atau salat sendiri misal ieu mah aya kasus. Kita ada acan gitu. Misal aya kasus sebentarnya. Misal aya kasus imamna nyaho urang teh di pangkereun nya. Misalna katindihan air kencing ya misalnya itu toke aya toke atawa cak-cak atawa ya cak-cak lah umumnya. Nempel karena bajuna kan najis. Kan najis. Lamun najis salatna nya teh sah. Ku urang jelas katingali eta ya ieu. Lamun lamun teu katingali mah teu nanaon ngaranna ge eta mah teu katingali mun. Ya komo perempuan meureun ka halangan ku satir ongko teu katingali da tebe nya. Ya misalkan barisan awal gitu. Emang satir teh penting ya? Mohon.
non tadi teh lamun jelas ketinggali batal nya urang mamun parit maksud namun parit teh keluar tina jamaah salatna mah teruskeun misalna kanyahoanna rakaat kadua lamun maghrib nya teruskeun nya sampai rakaat ketiga tapi henteu ngilu imam nya henteu ngilu imam kenapa kumaha lamun tas salatnya nya dibere nyaho imam naon eta dinu ieu aya nu kieu cenah wah ulangi deui ayeuna eta mah salamet da nyaho nah matakna perlu di barisan depan itu utama nama ya orang-orang yang keilmuannya lebih daripada yang lain gitu kan diutamakan ini mah bilih seueur mudah-mudahan seueur teh tapi lamun teu aya deui nya utamana barisan pertama atuh lamun perempuan utamana barisan belakang. Itu saja yang bisa disampaikan terus adanya caca-cacana mungkin dihapunten sageng-agengna bila taufiq wal hidayah haridul inayah wal muwaffiq lakum thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.